Jemaah Haji Kloter 5 KJT Jawa Barat atau Kloter Munggaran asal Kabupaten Bandung nepi di Lapang Lanun Sulaiman Kabupaten Bandung poe Salasa berang 25 Juni 2024. Samemena 440 jemaah haji asal Kabupaten Bandung nepi di Lemah Cai ngaliwatan Bandara Kertajati Kabupaten Majalengka poe Salasa isuk-isuk. 440 jamaah haji asal Kabupaten Bandung anu mangrupa kloter 5 KJT Jawa Barat nepi di Lapang Udara Lanud Sulaiman Kecamatan Margahayu Kabupaten Bandung poe Salasa berang 25 Juni 2024. Eta jamaah haji teh dipapag kalawan sukabungah ku kulawarga anu ngagegekan lelewek Lanud Sulaiman. Kepala Seksi Penyelenggaraan Haji dan Umroh Kementerian Agama Kabupaten Bandung Dudi Suryadarma ngebrehkeun jamaah haji asal Kabupaten Bandung nepi di Lemah Cai poe Salasa isuk-isuk 25 Juni 2024. Eta jamaah haji teh ngaliwat ka Bandara Kertajati sarta langsung dianterkeun ka tempat ngajemput kulawarga Nadi Lanud Sulaiman. Alhamdulillahirrahmanirrahim, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa kloter 5 KJT asal jamaah Kabupaten Bandung yang berjumlah 432 jamaah ditambah 8 orang petugas telah kembali ya ke daerah asal Kabupaten Bandung utuh 100% berangkat kembali dengan jumlah yang sama. Dirina ngembohan tepi ka kiwari jumlah jamaah haji anu tilar dunya di Tanah Suci Mekah nitih tiluan anu duaan mangrupa jamaah lalaki sarta saurang jamaah wanoja. Eta jamaah haji asal Kabupaten Bandung teh rarancangna bakal nepi di Lemah Cai tepi ka tanggal 21 Juli 2024 anu mangrupa kloter 8 Kabupaten Bandung atawa kloter 63 JKS Jawa Barat. Rezitia Prasaja, Bandung TV.